Bang ah. Ayo, ayo Bang. Urang nguseup deui. Bang. Hah? Urang belah ditu nya mancingna nya. Atuh di dieu we. Di ditu genaheun. Abang di dieu we sok Ya nya. cik atuh. Ayo Bang ya. Ayo sing hasil. Dah. Ieu lapak ieu. Sugan alus ieu lapak ieu. Katingalina marana alus. Urang cobaan bae di dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, di dieu mah. Oh. Wah. Hasil di dieu mah. Bang. Iyo. Pindah ka dieu. Ayo bro. Nah, di dieu mah gede. Si Bang Ali can meunang laukna. Ah, sigana poe ayeuna mah bebenangan ya. Soalna cuaca keur rada geunaheun kieu. Sugan ah bebenangan. Ieu ye rada mantep mah ye. Sugan si lapak. Yo jorang we ieu. Teh ieu di dieu ye. Oh, kan anak soleh nih mah guys. Aduh, pasti ieu mah. Aya deui baturna ieu mah ieu. Kuat badag ieu ieu. Aduh. Aduh. Hasil ah. Menang nih ya. Yap, cacah. Tuh kan hasil deui. Wis, Ah, hebat euy euy lapak euy. Jarang-jarang euy. Kudu arapaleun urang deui sigana mah. Sigana ieu mah menang bebenangan. Pak sigana. Jam sakieu karek anclong geus meunang lomba. Aya atuh. Aya kumeuri mah here. Here hungkul ah. Here. Bang ah. Cai teh jadi kiro kieu Bang hujan teh nya euy teh teh harang. Meureun itik, Itik, itik meureun. Mana kiro-kiro teh ieu aneh aing. Tuh, aya nyangkut mah aya. Tuh, tuh Bang eta Bang. Kayaknya Bang. Aisyah tuh belum cedok. Apanya tempo keur malah rancing di luhur teh. Eh, disangka teh itik. Siapa? Oi, Dia teh gerak wet matados, matados ieu teh. Oi, Beungeut kitu keseleun sia. Kait panghuluna, Bang. Aing Kait Bang. Aisyah keur. Nepi ka hilir ubay ku ka maneh kabeh. Ubay kieu ka dieu. Pindah aing mah. Ah, ieu mah. Aing merek pindah Bang ah. Sok urusan maneh itu mah. Jika aing geus bisi Kurang cegat di dieu Bang ke. Aing bisi nunggu bisi bisi aya ieu ieu aing kan. Hanyat hanyat kaluru urang wah. Saya Bang. Sebelah mana Bang? Aing ke sebelah situ. Sok sok, mana coba? Pilih ku pisan eta budak. Aing keur nguseup ngadon diubeuh. Dah, si kehe kurang cegat di dieu. Yo sia. Ah, udah ngagoreng ayeuna mah sigana mah. Meujeuh ye. Hasilan teh kieu mah. Bararada kieu. Ah, lumayan euy ah. Jangan sakalian peuting mah. Dah. Maneh kelakan di cairan pan aya nu keur nguseup. Mah ya tuh nguseup-nguseup punya air mah urang ieu pan boga milik masing-masing. Pindah tempat. Nah, tong di dieu. Nah atuh namanya ieu mah mimilikan boga. Nguseup aja gue doi urang geus meunang tasok di eta mah. Eh, lain kitu. Naon sia lempar aing. Wah, ka aing. Naon caranya itu teh? Jika nu keur parasea. Boa-boa euy. Aing mana? Naon ai sia? Wah, si anjing. RT sia. Wah, kan kowe. Wah, gelo dipisah jadi aing nu digebugan.